Jang Ias, ka Jang Ias pada ka panggung. Ka palih warga Luyu. Putrana Jang Ramdan, wios perwakilan anak, perwakilan anak, pami putrana Bobo, perwakilan anak. Sok kade kade kade. Ayo tu mayu na. Sok beli ayah kene kamu orang kali yatim. Sok sok kade kade sok. Sok naik naik. Oh Iqbal, ya berarti ya sama Iqbal. Ilyas sarang si Pak. Tumung ayah lima ya upload ke kene ya. Ridwan. Nya Ridwan atau Ridwan baca nanti pakai wakilan ku Pak Ustad. Sok saya tak kade kade kapayon. Oh, entah saya tak ayah. Oh, ya, nah, gitu. Enggak, saya jadi minta. Tamun, parantan ayana parantos, santunan ke anak yatim. Pak guru ngaji, parantan tak, Pak Ustad. Ngaji, Pak Ustad. Di DKM CCL, anu ngawas ayana sok ngawurkan orang kali sok. Beri nama guru ngaji pada ibu-ibu, pada bapak-bapak, oke di warga Luyu, pengen tentang keresana Bapak Ustaz Marsudin. Wah, Kak Payun, Pak. Kak Payun. Pak, Kak Payun, di haturanan, Kak Payun. Kanggo guru ngawas. Di Palestina saya, sok. Di haturanan, ke para guru ngawas. Kersana Bapak Ustaz Mansudin penanti warga Luyu oge kersana Bapak Ustaz Hadi di CCL oge ti dia panten kersana Bapak Ustaz Iwan mangga dihaturanan ka panggung Pak Ustaz Anu sok Ustaz Dede mun nama anu sok ngawurukan ngawas sok mangga ka kasepuhan kersana Bapak Ustaz Masudin. Pak Ustaz Edi, Pak Ustaz Edi ta. Dihaturanan ka pamu Pak Ustaz Edi. Mangga nyangakeun haturan ka sadayana para guru ngaos, pamudah-mudahan atos anu pasikeun tambah kabarokahan ka masihanana atuh ka bapak-bapak anu ngaguruan marorang kali mesing tambih-tambih ilmuna kamorang kali mesing tambih cerdasna para muridna si jantan jami anu berguna kong agama bangsa katut negara amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Nah mangga asal-asal dari mangga nyakin atur nuhun ka para guru ngayong anu parantos nampi sandunan insya Allah insya Allah doakan we rezeki nasi tambih barokah ka Alhamdulillah, nya saatosna ayana sadapina ti santunan ka para malung kalih yatim oge ka para guru ngaos anu parantos dipaparinkeun ku Gusana Bos Menip. Pamudah-mudahan pengorbanan anjeunna mesing tampih-tampih diberi kabarokahan ku Allah Subhanahu wa taala. Barokah kasehatan jasmani kalih rohanina keluargana sadayana, barokah rezekina tambih majeng usahana. Kalayan urang sadayana pamudah-mudahan mesing aya dina masing magara Allah Subhanahu wa taala kang mantenna mudah-mudahan sajabina ti tiasa ngabantos di alam dunia sing kapendak jaga di yaumul kiamah ka manfaatanana. Iya mangga parantos lolos sae saya masuk mangga kada ti paros kada. Oke alhamdulillah muji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala.
wabil khusus ke warga DKM pas maju, insya Allah kapayun bayantan baris ayah pembangunan madrasah anu dihususkan kane almarhumah Ibu Hasibah sareng Umi Ebah, pengantin ibu mertua Najangnip sareng ibu Najangnip. Tapa mudah-mudahan sok sanaos dina rencana ganjaranna moga masing didugikeun ayeuna keneh ka ahli kubur mantenna khususna umna.